Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jarasena si pedang tanpa wujud bisa ngarti anu jadi lawan ngagunakeun kakuatan pamungkasna. Jarasena langsung harita ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Dina kayaan mancu dina tangtunganana harita curug katuhu Jarasena nu sajajar jeung sirahna harita diputerkeun tina curug katuhu Jarasena anu diputerkeun nimulkeun sora anu ngahiung siut hiung hiung. Sora ngahiungna curug anu diputerkeun ku Jarasena beuki tambah narikan sorana. Ngimbangan kana sora limbong anu teu beda ti sora gaurna singa. Mun seug aya anu sejen anu ngabandungan kana eta tarung sarta ngadenge dua getaran kekuatan sora antara sora gaurna singa jeung ngahiungna curug katuhu Jarasena anu diputerkeun tangtu jago biasa mah bakal langsung totos ke kendang ceulina. Oh, lobo ku Jarasena. Teu bisa anika anu rubuh malimbong. Jurus pedang tanpa wujud. Hiat! Hiung, hung, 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 hung. Dua getaran sora anu pada ngandung kekuatan tanaga lapisan, lir upama anu silih lindi. Badan limbong si singa terbang jeung Jarasena pada tinggeleter. Rada lila oge lumangsungna dua kekuatan getaran sora anu silih lindih teh. Kejadian saterusna limbong si singa terbang ngagrok kaget sabab sora manehna anu lir upama sora gaurna singa teh harita katinih ku sora ngahiungna jurus pedang tanpa wujud. Balukarna harita limbong si singa terbang ngadaligdeug kadorong mundur ka tukang sakaligus sorana oge eureun. Daligdeug limbong si singa terbang harita meh henteu percaya kana kaayaan anu karanapan ku deurina dina waktu harita. Kakuatan jurus pamungkas singa maruta bisa diungkulan ku kekuatan angin sambaran pedang tanpa wujud anu digunakeun ku Jarasena. Samemeh limbong si singa terbang bisa mancukeun kuda-kudana. Harita Jarasena ngacorelat uncat badanna ngalayang henteu napak kana lemah. Anu saterusna ngagerakeun curug katuhuna kaluar getaran kekuatan mangrupa angin sambaran anu ngarah kana lebah beheung limbong si singa terbang. Siut hush pikeun nyingkahan angin samaran pedang tanpa wujud kapaksa harita limbong si singa terbang rubuhkeun badana bari terus kagorentelkeun awakna dina taneuh. Angin samaran pedang tanpa wujud kana lebah tatangkalan anu saukur atawa saukuran jeung cangkeng dewasa. Siut hush kebrut gorentel siut plak kebru. Tatangkalan anu beunang ku angin samuran pedang tanpa wujud langsung ngagebru roboh jadi dua bagian. Limbong si singa terbang puguh we kageteun ningali kana eta kajadian. Limbong si singa terbang gancang harita hudang terus mancuhkeun tangtunganana. Sedengkeun Jarasena geus napak deui dina lemah. Jarasena jebi bari nyarita kanu anu jadi lawanna. Kekuatan jurus pedang tanpa wujud anu digunakeun ku si Jarasena jelas leuwih hebat limbong. Jadi salajan maneh ngurasa kabeh kamampuan bisa dipastikan moal mampu nalingan kahebatan jurus pedang tanpa wujud bae. Limbong si singa terbang jadi rada sabil oge hatena. Sabab jurus pedang tanpa wujud anu digunakeun ku Jarasena kawilang hebat tur ngabayakeun. Tapi limbong si singa terbang ge mung ari kudu ngaku rumasa geus kasoran eleh jajaten mah. Bari ngahegak
ngatur napasna harita Limbong si singa terbang terus nyarita. Kau jangan agak sudah merasa menang jelasina. Macam mana pula kau? Aku masih sanggup melanjutkan pertarungan ini, bah. Sehebat apapun jurus pedang tanpa wujud yang kau gunakan tak akan mampu merobohkan aku, Jazena. Jadi mana can percaya karena kehebatan jeung keampuhan jurus pedang tanpa wujud? Can percaya, Limbong? Maneh bener-bener canyaho si Jarasena. Jadi ke maneh mah hayang bukti meunanya. Hade mun kitu mah tanah ye hiat. Corelat cilung. Kalayang. Dina kayaan badan ngalayang teu napak kana lemah. Harita Jarasena ngagerakeun di curug katuhuna. Angin sameran panarajang pedang tanpa wujud marengan karena setiap gerakan curug Jarasena. Harita Jarasena ngabuktikeun kehebatan jurus pedang tanpa wujudna. Angin sameran panarajangna nyabetan baju kampret anu dipake ku Limbong si singa terbang. Siut hus bret brang. Baju anu dipake ku Limbong harita jadi sarowek. Rarabeng katebak ku angin. Kejadian anu meh teu bisa dipercaya ku Limbong. Sabab baju anu dipake sarowek, sawareh rabeng kabawa ku angin. Sawareh deui ngalumbuk dina taneuh. Kayaan Limbong si singa terbang awakna harita jadi buligir teu make baju. Limbong si singa terbang nyabakan awakna anu geus teu make baju. Bari harita nyarita. Jurus macam apa yang kugunakan ini, Jarasena? Kenapa kau bisa lakukan seperti ini, bah? Jahat sekali kau, Jarasena. Bikin aku tak pakai baju, bah. Eta kehebatan jurus pedang tanpa wujudnya, Limbong. Tapi henteu saukur cukup ku sakitu. Dina waktu nak balik ka Banjar Bulung, maneh kudu boga tanda geus tarung ijen jajaten jeung si Jarasena. Nyata leungeun maneh anu katuhu kudu dibuntungan, Limbong. Ngarah maneh bisa nyaritakeun ka si Buyut Ireng kumaha kahebatan jurus pedang tanpa wujud. Kau jangan macam-macam, Jarasena. Pertarungan ini sudah cukup. Tak perlu diteruskan lagi, Jarasena. Teu bisa kitu, Limbong. Keur si Jarasena moal ngaletak di Ciduh deuleu. Leungeun katuhu maneh memang kudu buntung. Awas rasakeun di Limbong. Hiat! Corelat cilung. Kalayang. Dina kayaan badangan layang teu napak kana lemah, harita Jarasena ngagerakeun curugna deui ngalakukeun panarajangna kanu jadi lawanna. Limbong si singa terbang henteu sirikna ti babaranting. Harita nyingkahan angin sameran pedang tanpa wujud. Siut hus kajeleng plos, siut hus celat plos. Menang sababara kali mah angin samberang pedang tanpa wujud masih kena bisa disingkahan ku Limbong si singa terbang. Tapi kejadian saterusna kacepetan gerakan Limbong dina nyingkahan panarajang geus teu bisa disingkahan deui ku anu jadi lawan. Lebah pigelang leungeun jeung lebah sukuna atawa sikuna harita kabeunangan ku angin sameran pedang tanpa wujud. Limbong lepikeun ka ngagero tarik sabab lebah pigelang leungeun jeung sukuna atawa jeung sikuna sapak buntung disabat ku angin sameran pedang tanpa wujud. Plak pluk. Lagragan dua bagian potongan leungeun katuhuna Limbong si singa terbang. Siut hus berat perang. Siut berat perang. Wah, kejam kali kau. Jangan ku buntung, bah. Macam mana pula kau? Jangan ku buntung. Limbong ngagero tarik nahan kanyeri. Bang kiung, tarik deug. Tina leungeun katuhuna anu buntung harita ngaluarkeun getih. Jarasena si pedang tanpa wujud mancuh dina tangtunganana. Bari merhatikeun Limbong si singa terbang anu dadalig-degan ka tukang. Bari leungeun kencana nyekelan leungeun katuhuna anu buntung sama sikuna, harita terus nyarita bari jebi.
Maneh masih kene untung teu bakal dibinasakeun Limbong. Ngahaja ngarah maneh bisa balik ka Banjarwulung euy. Sarta bebeja ka si buyut ireng. Caritakeun ka si buyut ireng. Isuk pageto Jarasena si pedang tanpa wujud bakal datang ke Banjarwulung. Sakaligus bakal nangtang ijen jajaten si buyut ireng. Geus kudu eureun makalangan kitu. Anu geus bongkokan mah geus teu kudu pipiluan urusan nu jaka-jawaan kitu bejakeun. Limbong si singa terbang sumengirnahan kanyeri. Di barung jengah hegak ngatur napasna. Naon anu karanapan ku deulina dina waktu harita bener-bener di luar dugaan. Malah asa dina alam pangimpian. Sabab mahna lain bae katitih pangarti eleh jajaten. Tapi leungeun katuhuna oge jadi cacat di buntungan semet sikuna ku Jarasena si pedang tanpa wujud. Kejam kali kau Jarasena. Bikin tanganku menjadi cacat seperti ini, bah. Sakit kali. Sakit kali tanganku ini. Sekalian saja sekarang ku bikin bambu saja di sana. Mau niat binasa mah kita tadi oke maneh geus jadi bangke Limbong. Ngan mun maneh pae ayeuna saha nu rek bebeja kasebut ireng. Sarta ningali karena tanda mata leungeun katuh maneh heuy anu buntung. Jarasena kakara inget sigana maka Saraswati. Manehna langsung ngararet ka lebah tempatna Saraswati tadi. Tapi tetela Saraswati geus eueuh di tempatna. Jarasena kakarek sadar tadi dina waktu manehna keur tarung pasina oge Saraswati geus kejat ini tinggalkeun eta patempatan. Kitu ceuk pamikiran Jarasena dina waktu harita. Jarasena si pedang tanpa wujud ngageurna ngomong sorangan. Si Saraswati geus ini ti tadi sigana mah. Manehna geus kamangpaatkeun kaayaan dina bangsana aing keur tarung. Manehna terus ngajak. Edan. Aing ge poho jeung peloguk deui. Sakudu nama samemeh tarung ayunan si Limbong. Si goblok teh tah ku aing Saraswati teh dilumpuhkeun heula. Aduh. Geus teh jadi dewe ieu mah nyungsi diri nyorang badan si Saraswati teh. Haram jana. Tapi masih kena aya waktu jeung kasempatan anu sejen. Ayeuna mah aing meninggalkeun lampa ka Sumurgo Palamping. Jarasena si pedang tanpa wujud bari merhatikeun Limbong si singa terbang anu keur nyandangan kanyeri. Harita Jarasena terus nyarita. Leuwih hade maneh balik we nama ka Banjarwulung Limbong. Dagoan we kitu kasibut ireng. Dina waktu anu moal lila deui Jarasena si pedang tanpa wujud bakal datang ka Banjarwulung kitu. Nyatana pikeun nangtang tarung. Si Jarasena rek neluskeun lampahaina mah. Hiat! Corelat culung. Jarasena si pedang tanpa wujud ngacorelat tinggalkeun eta patempatan. Limbong si singa terbang dina kayaan bari jeung ngarasakeun kanyeri. Nyandangan tatu leungeun katuhuna buntung. Harita terus ini trek mulang ka Banjarwulung. Saturkeun dina waktu harita di tempat sejen. Teu jauh ti Sumur Legok Panamping. Harita Sirawing jeung Aceng Japrut keur dariuk di hanapeun tatangkalan sarta sarila pahareup-hareup. Sirawing anu harita keur cumarita. Dibur hajikeun ku akang. Apanan nya an Aceng bilana ka akang teh teh. Kabuktian nepikeun kaina masih kene terus nungguan. Apanan mun niat mah Aceng bisa ini sebenarnya mah ninggalkeun ieu patempatan. Nya beuleuh Ceceng. Terus terang bener eta lu dijelaskeun ku Akang Rawing teh Kang. Demi Allah tah bener demi Allah Kang. Keur Aceng mah teu boga pamikiran hayang ngejat bener Kang teu hayang ngejat tinggalkeun ieu patempatan. Bener teu. Jadi naon dilakukeun ku Aceng terus terang Kang. Sakuna memang gitu. Bener teu Kang. Minangka pembuktian Aceng we lah. Memang hayang jadi murid Kang Rawing demi Allah asina Kang.
Apaan cek anggeng dan hak eta mah yang tuh bakal jadi pemikiran ke akang ceng. Tapi apaan akang oge masih kena acan beres ya. Numpi diri di guha panamping. Anu macak akang oge apaan can waka bisa nangtukeun ceng. Nepikeun ka iraha aya di dieu. Anu jelas masih butuh kena waktu gitu ceng. Ya terus serang geura ceng mah teu jadi masalah kang lah. Terjadi masalah sampai ke ira oge kang. Nyaan demi Allah aceng mah kang. Lain basa-basi kang. Di baturan ditungguin lah ku aceng mah. Bener teu. Tapi terus serang aceng penasaran sebenarnya mah kang. Penasaran kumaha gitu ceng. Ya penasaran kang pangna kang Rawing numpi diri di guha Panambing teh. Pasti boga tujuan anu estu bener teu kang. Aduh puguh boga tujuan mah ceng. Kapanan rek naon ngahaja datang ka dieu ari henteu boga tujuan mah. Anu jelas akang dina sajeruning numpi diri teh ceng geus nya. Keur mikiran rupa-rupa masalah. Malah apanan aya nu paling penting anu kudu dipikiran teh ceng. Nah, naon gitu eta anu dipikiran teh Kang? Demi Allah ceng mah serang Kang, bukan maksud ikut bercampurnya Kangnya, bener teu Kang? Terus terang sakadar hayang nyawa saja Kang, apa teu naon mun Kang Rawing diobrolkeun ka Aceng, bener teu Kang? Demi Allah Aceng bukan berarti ikut campur masalah pribadi Kang. Aceng. Anu penting kudu dipikiran ku akang mah apanan ngeunaan yangan cara pikeun ngimbangan kekuatan ilmuna kibut ireng ceng. Apanan ku akang geus kasawang ye. Isuk jaganing pageto akhir balening supagi mah. Akang tang tu bakal adu hareupan jeung kibut ireng apanan. Apanan ayeuna eta kibut ireng teh boga ilmu anu hebat. Ilmu muara beraja ceng. Itu nanti apanan ari akang mah di golongan putih. Kibuyut ireng mah golongan hitam ceng. Terus terang acengnya kungsi mendengar ngeunaan hal eta mah Kang aslina terus terang. Maut beja mah kekuatan ilmu kibut ireng teh bisa menyedot kekuatan lawan nya Kangnya. Terus terang eta ilmu teh memang hebat oge nya Kangnya. Bener teh Kang? Tapi demi Allah lah aceng mah berkeyakinan lah Kang aslina teh. Kang Rawing bakal memampuh lah ngimbangan kekuatan ilmunya kibut ireng. Bener teh Kang? Apa cek akang oge masih kene keur dipikirkeun ngeunaan hal eta mah ceng. Anu matak akang moal waka bisa ini ti dieu. Mun acan manggihan cara pikeun ngimbangan kekuatan ilmu muara beraja anu dipiboga ku kibut ireng ceng. Anu matak keur akang mah bebas ceng. Isi aceng geus henteu betah. Ujung keseluruhan akang mah keun we teu dibatuan oge. Apa nanti naon keur akang mah ceng. Jangan begitu Kang Rawing ah. Terus terang aceng kan sababaraha kali nyarita ge. Demi Allah aceng mah henteu pernah berubah. Tetap konsisten aceng mah bakal nemenin Kang Rawing lah. Saupamana nepikeun ka kudu sailana ngabaturan jeung lungguhan Kang Rawing di dieu. Demi Allah siap. Teu naon keur aceng mah Kang, terus serang aslina aceng mah tah. Apa nanya syukur we ari aceng masih kena boga tekad anu pageuh saperti kitu mah ceng. Jadi sakedeung digi apanan akang mah kudu balik deui ka gua Panamping ieu teh ceng. Mantang tu we sagarupa ge bakal aya akhirna ceng. Apanan akang ge boga kulawarga. Buat pemohalan mun kudu nepikeun ka sayeuna aya di dieu ceng. Malah rasanti anak akang apan saya ieu dititipkeun ka dulur akang si Jali Sakti. Di baturan diasuh ku Bah Madun jeung Cenur. Apanan geus dina waktuna akang kudu riung mungpulung deui jeung kulawarga ceng. Iya dimengerti ku aceng oge Kang. Demi Allah masa eta mah Kang. Aceng mah merasa reueus dan bagja bisa tetap berbarengan dengan Kang Rawing ah. Terus terang suatu kebahagiaan buat aceng mah bener teh Kang. Aslina Kang terus terang Kang ah. Malah suatu kebahagiaan anu tidak ternilai Kang. Nyaan aslina demi Allah.
Aceng mah asina Kang. Ya percaya Akang ge ka Aceng. Dah ayeuna mah Akang rek neruskeun deui numpi diri di Guha Panamping. Wayahna ku Akang ditinggalkeun heula ye Ceng. Engke mun aya waktu tur sase Akang bakal nyelang heula. Nya Ceng nya. Curela. Ngan sakolepat kirim si Rawing geus ninggalkeun tempatna. Rek neruskeun di numpi diri di Guha Sumelegok Panamping. Saperti biasa si Rawing sanggeusna aya di jero Guha Panamping, harita muru deui kalebah batu kumala putih anu sok dipake ngagoler. Anu tangtuna oge lain ngagoler teu pugu. Tapi bari nunggalkeun sarta nyerapkeun kakuatan anu aya dina eta batu. Nyaeta batu kumala putih. Nyata mangrupa cara pikeun leuwih ngaroncatkeun kakuatan tanaga lapisan. Samemeh ngagoler harita si Rawing diuk heula dina batu kumala putih. Beut jadi terus kapi beungeut rasanti anu aya di lemur dusun Panembong. Si Rawing ge terus inget ka si Jari Sakti anu dititipan anakna. Si Rawing ngomong sorangan dina jero hatena. Hampura Ki Adi. Akang can waka bisa mulang ka dusun Panembong. Wayahna we katitipan rasanti anak Akang. Malah Akang jadi asa boga dosa waktu Akang nolak kana pangajak Ki Adi pikeun rempuk jukung sauyunan. Dina beungkeutan paguyuban anu maksud jeung tujuanna nyata pikeun merangan tindak laku kajahatan. Rumasa nepikeun ka ayeuna Akang teh masih keneh tacan pan cegi hate teh. Ngeunaan nasib sikeuling anak Akang. Sabab geus disungsi ku batin mah. Eta nu jadi anak teh sigana mah masih aya keneh di kieu Ki Adi. Sok sanajan bener ari kuburanna mah ku Akang kungsi katingali. Tapi da Akang ge moal rek salirana aya di dieu. Jadi wayahna we mun Akang masih acan waka bisa ngabantu naon-naon. Si Rawing terus kabayangkeun rupa-rupa pangalaman anu geus disorang dina waktu anu katukang. Bisa karasa jeung katarima ku si Rawing oge perhatian jeung kanya si Jari Sakti ka dirina sakulawarga. Sedengkeun si Jari Sakti anu keur dibayangkeunana harita keur upaya satekah pola sangkan bisa ngojay ka sisi walungan dina mangsana kabawa palit. Akhirna mah upaya si Jari Sakti aya hasilna. Bisa tepi ka sisi walungan anu saterusna hanjat ka darat. Waktu si Jari Sakti hanjat ka darat teh kayaan memang geus wanci peuting. Mun sekayaan panon henteu kalatih ningali tempat anu poek mah matak ngatog dina waktuna lempang kalahan tonggoheun sisi walungan. Karep hate mah si Jari Sakti ngarepkeun bisa manggihan pelemuran. Tapi cukup lila lempang masih kene tacan manggihan lembur. Harita si Jari Sakti jadi katarik perhatianana dina jarak anu masih kene anggang di antara belebegna peuting ningali aya anu samut caang ku cahaya obor. Si Jari Sakti terus muru kalebah eta tempat. Barang geus deukeut tetela di buruan imah panggung leutik teh aya obor. Sedengkeun imah panggung leutik teh mun sekayaan wanci beurang mah bakal katingali leuwih jelas. Hateupna oge tina eurih, bilikna oge geus loba anu bolong. Si Jari Sakti saterusna ujuk salam sabab ku kaseuketan pangdengena bisa ngarti di jero eta imah teh aya pangeusina. Tetela pangeussi eta imah panggung leutik teh nini-nini anu saterusna ngabagyakeun sarta ngaku si Jari Sakti diajakan asup ka jero imah. Sanggeusna aya di jero imah dicaangan ku Damar. Harita bisa katingali kalawan jelas nini-nini minangka anu cicing nita imah. Leuwih ti heula si Jari Sakti ngawanohkeun diri. Kitu deui si Nini harita sarua ngawanohkeun diri lelahna teh Nini Harmis. Bari neuteup antep ka si Jari Sakti anu diuk sila di hareupeunana. Harita Nini Harmis nyarita. Ulah kate calo.
Melingali kayaan ini anu ayeuna cicing sosoranganan ieu patempatan jalo. Nyada di lebah dia mah eueuh film olahan jalo. Iwal ieu hiji-hiji na imah nu dicicingan ku Nini. Jantan di lebah dia mah gaya film murahnya. Eueuh jalo. Nyada sakya ge masih kene untung atuh Nini teh jalo. Ngan saukur dibuang ka dieu sina hirup nyorangan gitu. Kitu teh mah lantaran Nini memang pabentar paham jeung anu jadi bibi. Anu akhirna mah Nini teh sasaki buang ka dieu gitu jalo. Nah, pabentar paham kumaha kitu Nini teh? Coba jelaskeun ini. Mangkelanan jalo, mangkelanan. Ayeuna giliran ini anu nanya kasih jalo. Naon sababna bet bisa tepi ka lebah dieu dina kayan baju anu baraseuh saperti kitu geuningan. Amoeng. Abdi ka bawah palit nin. Anu akhirna mah tiasa hanyat ka darat. Terus ningali ti kaanggangan siga aya tempat anu kasangan ku obor. Teras we dibujeng ka dieu nin. Kunaon make jeung ka bawah palit segala rupa si Jalu teh? Nyada pira ku ari malidkeun maneh mah. Cikan jelaskeun ka Nini Jalu. Nini Harmis bangun anu panasaran. Harita jadi hayang nyaho. Naon anu jadi sabab marga lantaran pangna si Jai Sakti ka bawah palit. Si Jai Sakti geus teu kaleked harita terus nyaritakeun ngeunaan maksud jeung tujuan anu rek nepungan Dewi Ranggini nu aya di guha larangan. Tumali jeung Rasanti diculik ku Nyai Angrum. Sagarupana harita dicaritakeun ku si Jai Sakti. Kajadian anu paling akhir mah waktu tarung jeung Ki Bajurawa. Saterusna dibongohan ku Dewi Ranggini anu ngepretkeun karembong hideungna kana beungeut anu ngajadikeun si Jai Sakti tiga cebur ka walungan saterusna ka bawah palit. Nini Harmis kabandungan pinuh perhatian kana perjalanan caritaan si Jai Sakti. Sanggeus ngarasa cukup mereka teranganana harita si Jai Sakti terus mungkas kaitanana. Jadi kitu anu jadi marga lantaran. Pangna abdi dugikeun ka dieu teh nin. Nini Harmis karenghap nalik napas panjang heula semua anu ngarahuh terus nyarita. Jadi si Jalu teh benang disebutkeun salah saurang korban di wae. Tina tindakanana Dewi Ranggini mun kitu mah. Atuh dah si Dewi mantong boloning ka batul Jalu. Dalah sanajan kalau sorangan oge tega, maneh nama tega Jalu. Saperti anu keur kanapan ku Nini ayeuna. Si Jai Sakti kerung masih tacan ngarti siga nama. Kana caritanana Nini Harmis. Kajurung kurasa penasaran harita si Jai Sakti terus tumanya deui. Nah aya hubungan kumaha kitu Nini ka Dewi Ranggini teh ni? Ari si Jalu. Buat henteu tangat kana caritaan ini geuningan. Eta Dewi Ranggini teh sasat bibina Nini Jalu. Jadi waktu Nini masih keneh keur mangkat rumaja teh, kayaan Dewi Ranggini mah geus kaasup geus aya umuran gitu Jalu. Boga salaki ge nepikeun ka 7 kali gitu. Nini harita keur mangkat rumaja teh nyebut ke Bibi Dewi. Ngantang tuwe keur anu henteu apal kana jujutana mah bakal kaget jeung moal percaya Jalu. Sabab kaayaan ini mah minangka alona Dewi Ranggini geus saperti kieu kaayaanana. Sedengkeun Dewi Ranggini anu jadi bibi mah masih keneh tetep geulis berarti wanoja we da puguh boga ilmu alam jaya atuh Jalu. Oh. Jadi kitu ngeunaan kaayaan Dewi Ranggini teh nya.
Mun ngetang kana umur mah eta Dewi Ranggeni teh umurna tos langkung 100 tahun nyaninya. Benar kitu Jalu. Ngancek ini oge kayan eta nu jadi bibi teh tikeur waloja keneh oge Jalunya. Cek jenata indung nini nyalancekna Dewi Ranggini. Halu matak tepikeun ka ngalaman 7 kali boga salaki kaya anu awet oge Jalu. Lantaran resep ngulik kana ilmu lain saukur ilmu silat wungkul nu diulik teh tapi ilmu anu sejena anu aya hubungan jeung kagaiban. Kawan tuh kejeng-jeng telengas tidak kanana ke Jalu. Apaan 7 kali boga salaki teh setiap boga salaki ge ukur sabulan 2 bulan. Pernah ka tukang kibot si Openg menang 2 bulan eta teh. Dadina waktuna pas bulan purnama mah anu jadi salaki teh dibinasa ku Dewi Ranggini. Kitu tah Jalu. Jadi kuntilak lakuna anu jahat seperti kitu anu ngajadikeun ini papintar paham jeung manehna. Ay. Si Jari Sakti ngahulang sakedeung jeung terus kabayangkeun ngeunaan naon anu dicaritakeun ku nini Harmis dina waktu harita. Menang gambaran anu saperti kitu tini Harmis harita si Jari Sakti jadi menang gambaran anu leuwih jelas ngeunaan saha Dewi Ranggini sarta kumaha tindak lakuna. Si Jai Sakti ngomong sorangan dina jero hatena. Nini kana kaya seperti kieu mah jelas. Lain lawan enteng munepikeun ka adu harapan ngawinan Dewi Ranggini teh. Bacere ingat kana catetan Kibirawa anu ditulis dina kulit mencek teh. Sarta dibikeun ka aing malah sempat ngangkat murid segala rupa. Eueuh salah mun pikeun sawatara waktu miluh heula cicing di dieu. Anu saterusna neangan tempat anu merenah pikeun ngayakinkeun cul pedang tanpa wujud. Nya bener mending keneh kitu sigana mah. Sababina ngayunan Dewi Ranggini geus jelas kudu boga tambahan kekuatan ilmu nu sejen. Kitu garecokna hate Jari Sakti dina waktu harita. Ningali si Jari Sakti ngahuleung harita waktosna seet.